Hamdallah, salawat salam ka nabi jeung katurunan ieu syiiran eusina nyarioskeun manaqibna Muhammad jenenganana Ghazali batna lahirna di kampung Tusi kurun opat pekoreksi ramana jalmi nu bager apik taraka balinger tiap wengi ngaduakeun dua putra najaranten nu ngakhidmat Gusti Allah ninggikeun agama Allah sateuacan ramangantun duanana dititipkeun karencangna ahli sufi dididik nulis nurapi teras ngaos ilmu fikih ku himmah luhur tur gigi ka Imam Ahmad razakan teras nangalih ka jurzan ka abi nausor ngaos na sareng nyerat ta'liqohna lajeng ngalikanai sabur ngaos ka imam nu masyur Imam Haram main gelarna di fikih taya bandingna waktos uwih nati jurzan dipegat begal di jalan petik nupi nuku kitab dirampas begal biadab eta petika dieukeun dataya harta cokoten namun kitab kenging nyerat menang cape jeng masyakot rampok malah nyeng serikan majar ilmu maapalken lain catetan di kitab tapi dina hatenan ceb saurna ia teguran ti Allah jeng peringatan terasa daya kitabna ditalar sampai asakna kengeng lami imam mondok dinai sabur taya mogok ilmu Imam Haramain diuyub tedisesakan sungguh-sungguh belajar nati anom tos pangpinterna segala ilmu digarap ti fikih nahu jeng sorop usul fikih jeng tafsirna ilmu khilaf jeng hadithna ilmu mantek jeng falsafah balas
Saur guru na gozali laut nu moal kagali sabada wafat guru na kaluar tinai saburna teras gabung sareng fatih nizamul mulki kalandi Fatinu adil tur alim berehan jiwa nahilim resep ka para ulama aulia nu arutama sokumpul para ulama sulaha para zuama debat secara terbuka haladir para pemuka Imam Ghazali ngelekeun dina debat diunggulkan maka luhur martabatna sareng ageng pangaruhna nizamul mulki olohoku ilmu anu molotok Fatih nyuhunkan anjena ngawuruk di madrasahna anizamiyah namina madrasah nu pangsaena dararongka para santri ti unggal kampung jeng negeri ka imam narimba ilmu dugi ka pada tarimu dunya iqbal ka anjena pangaruh jeng martabatna dugi ka ngelehkeun raja sadaya pada maruja namung Allah anu agung narikana anu langgeng akhirat sareng marifah zuhud apik sareng ifah lajeng anjeuna riyadhah khalwat jeung iqbal ka Allah sareng uzlah ti manusa fokus ka maha kawasa ngabersihkeun manah tina agar jeung tina akuanna berguru kajalmi bagya fadhol farmadhi nu mulya waktu imam diberkahkan ku anjena diwakafkan pikeunuduhkeun manusa ka Allah anu perkasa ngajar jeung ngarang kitabna ngawuruk jeung ibadahna zikir jeung mutala'ahna tafakur jeung munajatna muraqabah musyahadah mukallamah muayyanah tah kitu adat anjeuna dina satiap waktuna Imam Ghazali akhlakna hilim gede hampurana berehan sarengnya ahan sobar babari nulungan ngabales ku kahadean tina
plak talajak na rasul beh janten jalmi nu unggul nyelang zikir jeng ibadah ku ngarang nu berfaedah tina kitab syariat na tariqoh jeng hakikat na di antara pangsa ena kitab ihya pang masyurna jeng alwajiz fan fikihna sapaliki nyawurna pami al-Ghazali nabi wajiz muwajizatna pasti al-basit jeng al-wasit na jeng minhajul abidina sareng kitab nusanes na butuh panjang caritana namung kitab ihya eta hidayah Allah semata sadayana para wali cinta ka Imam Ghazali jeng maruji kitab ihya Imam Nawawi nu mulia nyaur ihya hampir Quran nu dibaca tiap zaman jalminu macana tara eta teboga ka era mun ilmu ilmu te aya bisa digaliti ihya Habib Abdullah Aidarus nu gelarna Muhinufus nyaur kitab ihya eta penjelasan anu nyata kana Quran sareng sunnah tur manfaat kana mana pami ihya ditelaah kunu hate naker goflah sahari ta bakal hadir emut ka Allah nu qadir bahyai Siddiq Abdullah di antara wali Allah teputus nelaah ihya hampir kata lar sadaya guru urang samudaya bapa pajadanu mulia ngagiring urang sadaya kudu ngaos kitab ihya jeng tazim ka para wali khususna Imam Ghazali ngayakeun haol taunan nu ageng taya bandingan puluhan rebu darongkap ti kalangan jalmi lengkap masyarakat jeung aparat ulama hadir merapat tuangan sareng leueuteun sagalana diayakeun kitanan masal digelar saha wae anu daftar pamugi bapa pajanda ditambih nur dina dada bersih suci sir qalbuna sing tumpah keberkahana
kitu adat jalmi mulia kalangan para awulya ngagungkan Imam Ghazali jeung kana ihya peduli ari karomahna Imam tos masyhur di jagat alam aya jalmi anu ingkar kana ihya tur ngabakar eta jalmi didongkapan ku rasul jeung digebugan pas hudang tina sarena karasa nyeri awakna saatos tobat anjena nyeri langit ti badana sareng aya hiji jalmi ngahina Imam Ghazali dina ngimpi rasul datang ku sandal bari nenggelan maka saawakna corob akibatna su'ul adab Ibnu Sayyid al-Yamani kersare anjena ngimpi pintu langit dibukakan malaikat pada turun turun ka hiji kuburan ti kubur dikaluarkeun jasad lajeng malaikat nyandak eta jasad mayat kaluhur terus teliren dugikah teka tangin eta teh saha saurna Imam Ghazali namina dinten Senin ping 14 Jumadil akhir tos abdas sareng netepan subuh na teras manggil karayina kadieukeun kain kafan maut siga ngadeketan lajeng eta kain kafan ku anjeuna diciuman saurna abdi tos siap karaja agung menghadap lajeng namadep ka kiblat telami anjeuna wafat ari wasiat anjeuna sing ikhlas dina amalna sakitu ieu nazoman nyarioskeun kaagungan pamingpinna para wali nyaeta Imam Ghazali ku berkahna Yai Siddiq jeung muridna anu cerdik.